Ujang, jangan obet, obet ninggalkeun ujang di lembur batur. Kumaha mun ujang boga milik, obet teh kabagean. Obet, eh, punten. Mangga. Hah? Naon? Nah, Tadi sia. deui sia. Nah, eta aya dua nyieun. Hah? Panggih si obet teh. Eta eta nyieun beungeut dua. Hah? Fotokopina. Aduh, si Mang euy, ah aduh. Mang, Mang, obet aya euweuh. Hah? Aya tadi mah dia ngobrol. Heeh. Ngan ayeuna ka mana cenah? Teuing ka mana? Aduh, hai ngobet atuh ujang tinggalkeun wae euy ah. Ah. Ah, Eta bebeja kasorangan teuing ka mana? Wah. Ah, heeh. Wah, ah. Tapi beda Mang euy. Beda kumaha? Tepak yuk obet yuk. Wah. Oh, da bener eta bieu di dieu duknya teh. Tepak obet. Obet. Gerejuk teangan. Obet teangan. Mang dadah Mang. Dadah. Ujang.